Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Pak Direktur. Ya. Ini berkas. Ya. Sudah saya laporin berkas, laporan berkas, Pak. Ya, laporan mana? Laporan berkas. Berkas. Mohon proyek. Proyek. Iya. Mohon. Ya. Proyek anu kamari. Nah, terus? Nah, kedah ditandatangan ku Bapak Doktorandus Suhatma alias Mang Adeung. Sanes gumujeng, kedah ditawis, Pak. Iya, iya, iya. Kangge biaya operasional. Siap. Sanes siap-siap, Pak. Tawis. Katawis. Ditawis. Ditawis. Mohon. Bukan uang juta surat. Mohon eta kedah ditawis heula nembe kaluar uang lungsur. Oh, gitu. Tah, kitu leres. Leres nah. Nya, janten kedah ditawis heula ku Mang Adeung. Kitu. Mohon. Dibaca heula cobi. Iya, Pak. Iya, mau dibacana mohon ieu mah kertas kosong. Tah, eta dibaca, terus ditanda tangan. Ya. Naon cenah? Atos. Atos cukup. Terus ke Bapak. Mohon. 250 juta. 250. 250. 250 naon, Pak? Perak. Banyak operasional 250 perak, Pak. Asena 245. Sanes, eta ngabahas proyek nu kamari kedah ditawis saurna teh. Tawis teh. Disaur ditawis ku Bapak Adeung. Oh. Mohon nyugeun tawisan kangge proyek anu di ditu di Jakarta. Iya, betul. Sanes betul, Pak, ditawis. Mohon kedah ditawis heula ku Ya. Bapak Adeung ditawis. Kalau Bapak Adeung. Mohon ka Bapak Adeung. Adeung, kita Bapak Adeung. Iya. Mohon, abi nyugeun tawisan Bapak Adeung. 5 juta bios. Wios lah. Sok asal ditawis. Tawisan 5 juta. Mohon. Iya uangna. Sanes uang, Pak, ieu mah tawiseun. Tawiseun, tawiseun. Oh. Tawis ku Bapak, ieu berkasna ditawis. Iya betul. Sanes betul ditawis. Ditawis ditanda tangan. Oh, oh. Di dieu tanda tangan ku Bapak Adeung. Iya, Pak. Kangge proyek Kirmir Beton. Kebeton gitu. Kirmir Beton, Jalan Gang, Jalan. Sukamantri. Oh, oh. Tah, Tah eta. gitu. Muhun, tah tadinya gitu. Karena ditawis sok Iya, tawis iya. lah. Tawis Iya. lah kantun nawis Bapak Adeung. Iya. Tawisan Tawisan Bapak Adeung. Tawisan Bapak Adeung nawis, Bapak Adeung nawis. Nya tawisan gitu. Mohon Oh. gitu. Bapak Adeung nawis, mangga tawis. Siap, Bos. Kita aja. Oh, nu bos mah Bapak Adeung. Bapak Adeung, ieu. Bapak Adeung eta. Nyungkeun tawisan. Siap, siap. Ngerti? Ngerti, ngerti. Oke. Siap, Pak. Siap. Tawisan 8 juta. Tawisan, sok tawisan Bapak Adeung. 20.000. Tah, tawisan tah, ieu. Hade pisan nawisna. Tawis, Pak, sanes coret-coret, ditawis, ditanda tangan. Oh. Ditanda tangan ku Mang Adeung. Siap. Aman. Kangge proyek. Iya, betul. Hoyong proyekna. Hoyong. Hoyong naon? Beas. Sakumaha? Sakalung. Lain beas ieu mah, Pak, pengecoran. Oh. Jalan. Beas dicor. No, no, no. Obat. Tobat. Obat. Kirmir jalan. Jalan. Kirmir jalan. Iya, betul. Nah, Nya. ngirmir. Nya. Kedah aya tawisan Bapak Adeung. Nya, betul. Tah ngirmirna ku beton. Oh, gitu. Mohon, terang beton. Beton. Terang beton? Terang. Naon atuh? Beas. Bade jadi dicorna bare ku beas. Iya, betul. Jalan dicor beas. Jalan beas atuh di daharan. Nya. Nya. Sanes kitu Bapak Adeung. Urang teh bade ngecor jalan. Nya kumargi kedah aya tawisan Bapak Adeung. Ya betul. Nya wayahna Bapak Adeung kedah nawis heula. Oh. Oh gitu. Oh. Nuhun, tah tadi ge kitu. Aduh. Abdi ka dieu tebih-tebih nyungkeun tawisan Bapak ka kantor Bapak ieu teh. PT naon ieu teh? PT Sejahtera Abadi. Nya. Sok tawis heula ayeuna mah. Siap, Pak. Nya sok tawis heula. Tawis Bapak. Mohon. Prosedurna abi bade kedah kumaha ayeuna, Pak? Asa atos nanti tawis ku Bapak Adeng, salajengna abi kedah kumaha? Pokeran. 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 Ya. Naon pokeran teh, Pak? Ih, bejaan situ. Nya naon? Lah, nya. Nya sok. Kedah kumaha? Ini 250. Mohon. Biasa sih. Biasa raskin. Terus? Beas. Naon deui? 4.500. Terus? 2 juta. 2 juta. 20 juta. Tos. Jadi sadayana sabaraha, Pak? Anggaranana anu ku Papa Adeng dikeluarkeun? 200. 200 naon? Berat. Banyak proyek 200 perak, Oh. Pak. Sing satu proyek Sok, sok. cairna kedah ageung. Nya, nya, sok, sok. Bisa. Sabaraha? Bisa. Ya, iya tah. Lain ka abdi, ka Bapak Adeng nu gaduh kekuasaan. Abi nyungkeun proyek ti Bapak Adeng. Oh. Lain oh. Tanda tangan. Iya. Itu kita tadi minta tanda tangan ya Allah. Selain seuri, Pak. Nya. Capek? 200 perak nya. Nya. Sabaraha tah sabaraha? 200. Sabaraha? 105. Tenang lah. Mang Adeng hayang naon pina? Pina hayang naon? Bener. Pina hayang naon? Duit. Duit sabaraha persen? 200. Sabaraha persen keur Mang Adeng kan? 2%. 2% Ya. Plus Plus naon? Duit. Plus duit. Ya. Moal jeung rada geunah moal. Moal. Nah, Bucat. Nasi bucat, ngomong-ngomong bucat, kayak disiapkeun. Pokoknya mah mobilnya disiapkeun. Oh, jelas. Ya, terus Siap. Benar. Benar. Iya proyek duaan. Tong dibeja-beja ka batu. Bapak tur. Entong aya nu apaleun nih pokoknya. Ya. Siap. Bahwa Mang Adeng gaduh proyek jeung mobil. Ya siap. Urang hasilna bagi dua. Oke. Ya. Yuk. Deal. Deal. Aslina. Ya. Bener. Siap. Deal. Ah, iya, nya. Ya, siap. Tanda tangan heula, tanda tangan heula. Coba duitnya, Iya. mana duitnya mana? Nya, tanda tangan heula. Sok. Pokona mah tanda tangan heula. Ya. Eta. Tos tuh. Tanda tangan. Tos 100 100 perak tuh. 100 perak. Ya. Cuma 100 perak. 20.000 sok. Proyeknya yang gede ah, mun leutik mah. Yang gede, Ayang gede. gedean. Gedean. Sok. Duitnya gede nya. Nya, gedean. Mang Adeng. Naon eta teh? Duit. Duit sabaraha? 200. 200 naon? Perak. 200 perak. Ya. Beas raskin. Jangan nyangu. Proyeknya lain beas raskin nya, ieu kade ya. Ah, 200. Adeng. Ieu proyek sanes proyek beas raskin nya. Oke. Sanesnya, tapi proyeknya rapat beton. Iya. Nya. Iya. 200. Sanes 200 proyeknya proyek beton. Beton. Bener nya? Kade salah. Sumpah. Sumpah naon? Ya Allah. Nya ku naon make jeung sumpah. Ya dua, ya 200 tuh. Ah, bener. Kita 200. Nya. Iya 20. 20. Terus? 30. 70. 70. Nah, jadi proyek naon nu diberekeun teh? Duitnya Nya, duitnya di saha ieu teh? Omi Omili. Di Mang Adeng kan? Omili. Kan nu mere proyek Mang Adeng. Nya. Apa? Pohonnya. Po. Po. Oh. Mana duitnya tuh? Duitnya di saha? Udah tunggu. Entong ieu lah. Oh, Jadi korek, ieu- oh, korek. Eueuh, puasa proyeknya ieu proyek saha ieu? Ya ke tangan. Nya, Mang Adeng kan geus tanda tangan ieu proyeknya. Nah, dek dicairkeun ieu duit. Ngelantek ke tangan. Nah, tanda tangan. Ya. Geus tanda tangan kan? Bukan ke tangan. Tanda tangan. Uangnya juta 440. Nya, Mang Adeng tapi geus tanda tangan. Iya. Geus. Geus. Di mana? Iya iya. Dinu kertas. Mang Adeng tanda tangan dinu kertas. Proyek ieu jadi gitu. Oke. Ya. Nah. Bener. Bener. Kade poho. Sumpah. Sumpahnya tong aya nu nyahoeun. Nyaho kitu. Kumaha? Saha nu nyahoeun tong aya nu nyahoeun saha? Nyahoan. Saruka berteka tuh. Tong dipungkas heula atuh da can anggeus. Tuh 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 pesen. Tuh pesen. Tuh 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 tuh.